Nah, Melayu jagaan tak? jagaan harga diri soalnya. Lain salah orang berarti. Indahnya ciptaanmu Tuhan. Mau aww kadi yo. Buat pisan juga nama. Itu budak karena raon dia budak tiluan. Mancing apa rek naon deh. Panas-panas kieu mancing. 3 orang panas kieu mah nongkrong. Anti corona. Coba wang campur kita nu mancing. Gitu aing mah. Sebarang ini aing mangkat, mah ijot ka luar negeri. Hidup jadi langsa kieu. Aing mangati imah teh leh. Ulin-ulin teuing bareng nama. Jangan suluh. Mana euy suluh teh? Kebun mah kebun tapi sulu kuat paralit kieu aing mah. Tuh aya euy. Hutan nu jadi impian. Ngecos naon nih goblok ngecos dong. Garalak ini yang suruh dia mah. Ada suluh tuh euy. Tong galak-galak teuing. Ya hirup aing teh nalangsa mang. Ditinggalkeun ku nini aing. Geus meureun sagigi loba. Ini tinggal ulina ya Ya, ilah mancing. Tenang tuh mang. Itu pugujang. Emang tuh menang-menang tuh olok tanah umpana. Itu lah. Loba orang umpana kejang. Salah. Ngadengnya itu tadi Cina beli umpana bisa 50.000. Waduk meureun. 80.000. 80.000. Geus we tuh mang beli lauk tadi si baang geus. Dumu kali ngagoreng mang. Meuli mah sensasina. Apaan bonusnya nyopet. Wis, doraka aja. Doraka. Sama mah Sultan ke cara nyopet. Sultan di mana? Aku Sultan mancing. Iya, kan Sultan mah bebas. Pasti ninggalikeun tuh. Sultan? Teu apaleun ya? Aduh, kekarek. Euy. Toh kadina teh pasti tadi. Tadi tos tangari mah salat heula atuh. Di mana salatna? Itu di luhur tuh gitu. Oh, di musola luhur. Heeh. Oh. Nah, lain tadi teh, si teh lain Sultan.
Sultan mancing ke tempat-tempat anu indah kieu. Geus biasa. Ya enggak satu. Ya tinggalin usaha coba. Anu saha anu Sultan? Lain. Anu saha? Gusti Allah ieu mah. Oh, bukan teh anu Sultan. Cuman orang nu ngajagana ieu teh. Oh di dieu teh. Heeh. Panesan duitna teu beak-beak Sultannya. Ya. Atuh. Pokona di mana-mana aya tempat nu indah, nu sultan eta mah. Heeh. Nu ngajagana. Heeh. Tanya tuh gitu aja nya. Ka mana, Wak? Ya biasa, kemana wae lah. Karena anu indah-indah. Itu nopo teh tadi aya esteger di nyata Dimana? harga dinyala. Oh. Di tempat naon? Lah aya awi-awi panjang kos kieu. Ah, coba taekan ah. Keur baheula ge urang mah da keur leutikna ge nekat. Nembak awewe teh diterima we ge. Marukana meureun urang rek jengkel, padahal mah ngeprank awewe teh ngan hate mah era. Aduh. Taekan we ah. Aduh, jangan jukut di batang harese. Oh. Nanti marah embe padahal mah. Boga embe 10. Biar nggak jukut harese lah. Coba gitulah, kembali lah gararing lah. Gararing jukut nage. Capek boga embe teh lah. Gua poe kudu kosieung geus kudu ngangon. Yang jukut berarti marah bae sore. Aduh. Masih mending kene nernak naon nya. Nak randa nu ngeunaheun mah. Lah. Mai sakit ge lah. Beranti domba 10 mah, mai. Sasoreun mah. Balik ya kon dulu lah. Gitu lah, ini sepanjang lah. Main menang seetik ya. Ngap kieu euy. Capek geuningan. Jangan dulu ya. Gimana lah? Aduh. Saya teh. Ah. Jauh ni jauh-jauh teuing. Atuh sia aing geus amprok jiwa jeung sia di sia deui. Sia si cabul. Jodoh berarti. Ya, jodoh lah. Aing geus amprok di wahai jeung budak kos kararieu. Aduh, aing mah Ngomong-ngomong, jadi keur naon? kayak ngalah jukut, aing peranti domba, aing nama ternak domba. Domba lain jukut meureun sih mana randa. Ada ongkoh mun aya mah. Gua aing ge mana kabur ti imah ge, jenuh teh. Jangan randa bari ulin. Geus juk-juk ini lah. Gua aing hayang diuk tadi teh panas. Aduh. Aing niatna ulin ka dieu teh Naon? supaya tong aprok si cabul geus amprok di wae. Aduh. Kan cak aing jodoh. Sia. Sia mah. Aduh kok aing keur mah teu mawa cai nya. Heeh, keur mah hayang ngopi. Belikin kopi nos aya warung tuh di ditu da. Siapa duit tak? Boga lah. Tumben sih boga duit. Po, juragan empang. Empang di mana? 2000-an dah. Tah, hiji wae lah. Pelit teuing emang juragan empang teh. Ai siang geus barengan. Nah, join ya, join. Nah, setuju tuh beli nas. Tunda lah suluna. Mulai nu madong Jagaan dia tah. tuh. Jagaan harga diri soalnya. Aing bali amprok diri aing teh bener. Di dieu teh ngalaju teh bari naon nenangkeun diri, di mah kena pusing aing ku majikan sarekan naik. Jadi malah aduh goblok di dieu malah amprok jeung budak kos kari itu di wae. Aduh.
dasar cerita lagi kudu kitunya, dialog lagi kitu. Jadi amproknya jeung budak itu deh. Aing. Sa itu euy. Boboan nek bunuh diri itu budak. Mah itu euy. Mas samberkeun ah. Saha eta euy? Samberkeun ah. Weh. Kunaon weh? Wih. Bunuh diri weh. Wih. Weh. Ih, si goblok sia. Aisyah di asaan teh dunia teh sempit kok. Itu naon sia? Nya sia deui sih nu nongol di aingna. Sutradara pas kieu, anjing bunuh diri ke situ teh. Ya, wo jadi kieu. Ka mana sia? Saya minum. Ngilu ka mana? Saya minum geura. Si Jaro teh mau kopi jeung cai teh lihat teh. Ini udah teh. Salah dong gitu. Anu sia. Tah, cing. Aisyah mau kopi lihat teuing. Henteu terjadi beli kopina. Aing geus aing kunaon sia mau budak kos jadi Dek wae. bunuh diri goblok karunya. Bunuh diri. Aisyah, bol ka dia yok. Aisyah cabul dek bunuh diri. Sia nya kan bunuh diri teh hukumna dosa. Jeung deui sia masih ngora. Encan kawin nya. Sia teh can boga anak. Aisyah teh aduh aing kumaha pikiranna sih. Ya, ang gue bejakeun mah nya. Emang aing mah jelema teu boga. Heeh. Aing mah dijauhan ku awewe da pedah beungeut aing goreng. Kan si Jarwo nya anu bolookna teh naon tuh. Aing disangkana arek bunuh diri. Nah aing eta di Esteger. Nyawa mah aing teh karena pemandangan karek di ka dieu deui gitu. Siana salah paham wae wo. Nya henteu. Ku aing dijelaskeun ditarik leungeun aingna. Lain gitu sugan aing nek bunuh diri teh bulu. Gitu, aing teh ek nempo ieu pemandangan, rek nyamperkeun kanu mancing tadi teh. Urang teh dia naon di dieu ceuk urang teh. Geus we ka dinya heula. Teu dia teh, pleketek aing amprok jeung si Jarwo di wae. Serasa sempit dunia teh amprok jeung daki wae. Itu teh itu jadi salah paham gitu. Heeh. Sangana sia teh bunuh diri ku si Jarwo. Heeh. Lu aing mah Jarwo, Jarwo. jelaskeun Jarwo. Sah aing pusing balik udah. Amprok jeung nu kos kari dieu ke dia. Sah aing balik ah. Yer. Balik. Kela. Naon deui sia balik di teh, naon? Naon? Ai ieu teh salah saha sabenerna nyieun film kos ieu teh. Salah sutradara. Aduh. Lain salah urang berarti. Salah sutradara.